Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la taqrabus sholata, janganlah kamu mendekati salat wa antum sukara, sedangkan kamu ada dalam keadaan mabuk. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Sangat gendrung pisan. Cek sangosong nyebu. Alhamdulillah dina leungeut ayeuna urang dipendakeun ka Allah Subhanahu wa taala dina raraga thalabul ilmi, kajian etika hidup seorang muslim anu hanca urang ayeuna saatosna ka potong ku sasi Ramadan anu kahiji tentang etika makan. Kamari diuningakeun dina bahasan anu terakhir ngeunaan tata cara etika makan. Anu terakhir pisan nyebutan deui sagedik ngeunaan makanan ieu, karena hal ini berhubungan dengan sifat anu bakal terpengaruh ku makanan anu ku urang dituang. Kalau hadis anu terakhir, man mata sya'ban wa jaruhu ja'iun mata dakhalal jannah. Sing saha jalmi anu maot sya'ban sab'ana karena kekenyangan wareg teuing, jalmi tuang teu ngukur kana alasna dugikeun ka anjeunna ngantunkeun alatan ku kabubulan wareg teuing. Wajaruhu ja'iun, sedangkan di sisi tigigir tatanggana aya dina kaayaan ja'i, kalaparan. Jadi wareg teh wareg sorangan we. Dakhalan nar, maka jalmi ieu bakal dilebetkeun kana neraka. Ibu-ibu nu kusundureun pihormat, upami urang ningali dina bab etika minum, salaresna teu seueur ayat atanapi hadis anu ngeunaan ngabahas ngeunaan hal ieu. Urang kawitan ku Al-Quran surat Al-Waqiah ayat 68 sareng dugikeun ka 70. Dina Quran surat Al-Waqiah ieu diuningakeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afara'aitumul ma'al ladzi tashrabuna a'antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun law nasya'u ja'alnahu ujajan fala tashkurun. Afara'aitumul ma'a,
apakah kamu tidak perhatikan al-ma'a, air, alladzi tashrabun, yang kalian minum. Apakah kamu tidak perhatikan terhadap air yang telah kami yang kalian minum? A'antum anzaltumu, naha cai nu ku hidup di ku anjeun di leueut teh. Anjeun anu ngalungsurkeunana minal muzni tinu awan. Am nahnu munzilun, atanapi kami Allah anu ngalungsurkeunana. Lau nasya'u, lamunlah mun mah gitu. Nasya'u, kami menginginkan, ja'alnahu ujajan, pasti cai anu dilungsurkeun ieu teh aya dina kayaan asin. Kan si cai anu dijantenkeun cai hujan teh kawitna disedot di lautan. Disedot di lautan talas dilungsurkeun dina kayaan aya tawar. Saur Allah, lamun mah kami berkehendak, maka kami turunkan air itu sebagaimana dalam keadaan yang sebelumnya, nyaeta dina kaayaan ujajan asin, lantaran dicokota dina cai laut. Tapi kan kenyataannya henteu sapertos kitu. Nemawi dina akhir ayat diingatkeun, nah anjeun teu mensyukuri kana nikmat ieu teh. Hiji tah ayat anu berkaitan langsung dengan urusan minum. Hadirin ibu-ibu nu kusim berhormat, upami urang nengetkeun tina ayat-ayat anu berkaitan sareng minuman, mung ieu ayat hungkul nu aya berkaitan teh. Anu salajengna nyaeta anu aya kaitanna sareng minum khamar. Nah, dina buku Etika Hidup Seorang Muslim, anu dimaksud dengan etika minum ieu teh nyaeta kaitanna sareng minuman khamar. Lamun ku urang ditinggal pengharaman khamar ieu tidak berlaku secara sekaligus pengharaman teh. Tapi pami urang ningal dina tafsir-tafsir anu aya, maka pengharaman khamar ieu dilakukan secara gradual, secara bertahap. Nah, lantaran tina waktu eta nu ngaranan minum minuman khamar geus jadi adat kabiasaan. Janten geus janten budaya. Tah Islam sumping kanggo ngahapuskeun hal nu geus jadi kabiasaan di kalangan bangsa Arab nu kaitanna sareng minuman khamar. Numawi hikmahna kunaon penurunan pelarangan khamar ieu teh henteu sakaligus. Upami ku urang ditinggal tahapan-tahapanana, maka Allah Subhanahu wa taala ngaharamkeun teh hiji dina Quran surat An-Nahl ayat 68. Anu dina buku ieu mah panginten teu kaunggel. Ayatna a'udzubillahi minasyaitonir rajim, summa kuli min kullis samarati
fasluki subula rabbuka zulula. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala miwarang ka umat manusia secara umum, summa kuli min kulis samarot, prak anjeun tuang min kulis samarot di tiap-tiap samarot buah-buahan. Janten anu awalna buah naon wae ieu teh halal. Min kulis samarot ngan pasluki subula tangis kitu mah prek anjeun geura tempuh jalan ka Allah alladzi ar-rabbuka zulula, yang Allah telah ringankan dalam tahapan perjalananna. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun yen di tiap-tiap samarot buah-buahan teh aya rizki yang baik. Baik itu di buah-buahan, madu dan lain sebagainya. Dan ini dihalalkan untuk manusia. Teu aya pengecualian. Dina tahapan selanjutnya Allah Subhanahu wa taala ngaharamkeun jalmi tina meminum khamr ieu teh ku Quran surat Al-Baqarah ayat 218 nyaeta yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'un lin-nasi. Orang-orang bertanya kepada Muhammad, yas'alunaka, mereka bertanya kepada Muhammad, anil khamri, tentang khamr wal maisir, dan tentang judi. Kul fihima ismun kabirun, maka katakanlah dalam kedua hal itu terdapat ismun, dosa yang besar. Tatina tahapan ieu mah geus mulai aya pertanyaan. Naha al-maisir jeung khamru ieu dikantetkeun. Nebutkeun para penafsir dina Al-Maraghi diuningakeun yen dua kebiasaan orang Arab anu susah dihilangkan dina waktu awal-awal terbentuknya tersebarnya Islam nyaeta al-khamru jeung al-maisir. Jadi geus dua hal anu saling berkaitan. Sok sanajan teu setiap anu khamr ngalakukeun maisir perjudian. Ngan umumna jalma nalika ngalakukeun maisir teh hampir dipastikan dalam keadaan meminum khamr. Numawi ayat terma dua kata ieu dihubungkan kumaha hukumna antara al-khamru sareng al-maisiru. Maka walaran Allah Subhanahu wa taala innamal khamru wal maisiru kul fihima ismun kabirun. Katakanlah bahwa di dalam hal itu ada dosa yang besar. Wa manafi'un linnasi, sok sanaos aya kemanfaatan tina hal eta. Tina dua hal eta. Manfaat anu tiasa dicandak tina al-khamru janten tos jadi keumuman bahwa ada sebagian dari kalangan sahabat anu awal-awalna sok ngajadikeun tamer inam difermentasi dijadikeun al-khamru.
geus jadi sebagian pendapatan para kalangan sahabat awal bahwa penghidupan naita dihasilkan tina ngolah korma sareng anggur. Keurnaon diantarana keurnahan dinginna udara malam, kerengahaneutan. Janten teu aya motivasi anu lain nalika awal-awal meminum khamar itu kecuali hanya sebatas kumaha carana menahan dari dinginnya udara Arab. Jadi kan memang ekstrim, ari panas nama panas misalnya. Tapi nalika tos tiis mah dugikeun ka ngucur si getih teh gitu. Keluar getih teh tina pori-pori teh. Keluar getih teh tinu cepil tina pangamu. Tadi antara na gitu. Keur menanggulangi hal eta teh aya nyaeta tina ngolah hasil dari tamer jeung inab teh, korma jeung anggur teh dijadikan minuman penghangat. Jadi mabuk teh lain gagayaan baheula mah gitu. Karena memang dibutuhkan. Sehingga ku Allah ditegaskeun qul fihi ma ismun kabirun wa manafiun linnasi. Bener aya manfaatna tina bab eta teh gitu. Wa ismuhuma akbarun min naf'ihima ngan ismuhuma dosa dari keduanya itu akbarun lebih besar min naf'ihima daripada nilai kemanfaatanana. Jadi Allah Subhanahu wa taala oge gitunya henteu bermaksud ini bukti tahapanana, ini bukti pengharaman secara bertahapna. Jadi kan banyak anu protes, atuh Rasul lamun ieu mah kudu kumaha ieu kumaha gitu kan, penghasilan teu aya, itu kan bermanfaat untuk menahan dingin dan lain sebagainya. Maka ku Allah Subhanahu wa taala tegaskeun manafiun linnasi, bener eta teh aya manfaatna ngan nu kudu catetan gitu wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Nilai kemanfaatannya teu sabaraha lamun teh mah dibandingkeun jeung tingkat dosana. Nah, sebab efek dari ini akan lebih gitu. Kenapa disebut khamru? Ali khamru teh khamara yahmuru atanapi khamara yahmiru. Kalimat khamar teh tidak menunjukkan pada satu jenis, tapi sifat nu aya tina minuman eta gitu. Atanapi tina sesuatu eta engkena berkembang hukum khamar ieu nah apakah sesuatu yang diminum saja atau tidak, nah gitu. Nemawi secara terminologi bahasa al khamru itu asatru nunutup anu bisa nutupan sesuatu sehingga seseorang itu bisa berbuat dengan di luar nalar pikirannya. Jadi satrul akli, nutup akal. Sebab ketika orang sudah melakukan, sudah minum khamar, maka satrul akli, si akal nate katutupan. Dia bisa melakukan apa saja di bawah kesadarannya, di luar kesadarannya. Efek dari al-khamru ieu numawi disebutkeun wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Dosana lebih besar daripada manfaatna. Nah, lamun jelma geus minum khamar maka bisa melakukan sesuatu di luar nalarna. Tah, eta anu kadua. Terus anu katilu, tahapan anu katilu nyaeta aya di Quran surat An-Nisa.
ayat 40. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ieu mah pengharaman ieu mah geus dikhususkeun ngan pikeun jalma nu rek ngalaksanakeun salat wungkul. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la taqrabus sholata, janganlah kamu mendekati salat wa antum sukara, sedangkan kamu ada dalam keadaan mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Mimiti we tadi atur polana teh gitu. Polana teh asal ulah nepikeun ka nincak kana waktu salat we. Jadi pas waktu salat mah geus sadar gitu. Maka pada saat itu mesti diperbolehkan. Nah, ayat ini turun berkaitan dengan satu kejadian. Nalika Ali radhiyallahu anhu ngimaman ngaoskeun surat Al-Kafirun. Ngaoskeun surat Al-Kafirun. Ternyata di sana ada kekacauan gitu. Ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun gitu. Kan gitu. Terus nama kan wala antum abidu nama a'bud wala ana abidu ma abatum tacek alik ma wa na'budu ma ta'budun, dan kami pun akan menyembah apa yang kamu sembah. Sehingga dari peristiwa ini kemudian diturunkanlah ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ieu teh merupakan goyah batas akhirna sehingga kamu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Hartosna lamun teu nepi ka nincak waktu salat masih kena aya efek mabok mah teu naon sok we kan gitu. Nu ulah sote anjeun salat dina kaayaan wa antum la ta'lamun ma taqulun, kamu tidak mengetahui apa yang kamu ucapkan. Itu masih aya lolongkran pikeun umat Islam kanggo sahabat-sahabat melaksanakan meminum khamr. Nincak we kana ayat Quran surat Al-Maidah ayat 88 hiji. Di dinya mah nembe pengharamanna secara mutlak, dan itu memerlukan waktu beberapa lama. Jadi teu ujug-ujug gitu pengharaman tentang khamr teh. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsum min amali syaiton. Tah tos aya kalimat ieu rijsum min amali syaiton nembe gitu. Hal ini berlaku pengharaman secara mutlak. Hartosna rek deukeut salat, rek jauh keneh tina waktu salat, anu ngaranna khamr, maisir, ansab jeung azlam mah eta teh perbuatan setan. Jadi kan ari geus jadi perbuatan setan mah meureunna henteu berhubungan jeung waktu deuketna waktu salat. Ayeuna mah secara zati diharamkeun rek iraha wae, rek aya efek atanapi teu aya efek tina khamr eta tetep nu ngaranna khamr mah ieu teh rijsum min amalis syaiton. Sebab sebagian ada yang menafsirkan dengan berpegang kepada Quran surat Al-Baqarah yang tadi. Ada yang berpendapat gitu, bahwa pengharamannya khamr itu antum la ta'lamun ma taqulun. Hartosna
lamun teh masa eutik atanapi loba nginum teh tapi teu ngepek mabok, masih kene aya di bawah kesadaran, aya dina kontrol, berarti teu nanaon. Tah ku ayat ieu mah mutlak, rek saeutik, rek loba, rek aya efek, rek teu aya efek, maka rijsum min amalis syaiton. Tak ieu kirang langkung tahapan-tahapan tina pengharaman khamar ieu. Karena memang tidak mudah untuk mendobrak satu budaya, itu tidak mudah. Harus ada penyesuaian. Dan yang memiliki legalitas untuk pendobrak itu adalah Allah beserta Rasulna. Tahapan-tahapan siga kumaha tah eta mah geus berlangsung semenjak Nabi Muhammad SAW diutus. Dugikeun ka aya kalimat al yauma akmaltu lakum dinakum, geus sampurna weh tah agama teh gitu. Naon anu aya di jerona pek tah cekal deleg. Nu teu aya omat anjeun ulah coba-coba ngaropea kana ajaran-ajaran nu geus kaula sampurnakeun. Numawi bae aya hadis man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan da agama Islam geus sampurna. Tah permasalahanna anu kadua aya oge kemudian yang mempertanyakan ari nu disebut khamr teh naha nu diinum wungkul atanapi nu kumaha gitu. Naha anu didamelna teh tina anggur wungkul atanapi nu di luar eta ge bisa. Maka di sini kemudian fikih berperan. Al-Qur'an nama geus heupeun pikadinya, tak aya nama bagian fikiheunana gitu. Anu ngabahas tentang eta. Nah, kemudian para ulama berpendapat bahwa yang disebut khamar itu tidak serta-merta yang kaitannya dengan apa-apa yang diminum. Itu secara mutlak. Da geuningan aya oge anu masuk kanu jenis khamar tapi lain diinum, bisa diisep, bisa disuntikeun kan gitu, tapi membawa efek yang sama, yaitu satrul akli, nutup otak, nepikeun ka teu sadar jelema teh naon anu dilakukeun. Takat eta masih kene aya titik persamaan. Nuh, para ulama ada yang mengkiaskan, ngabandingkeun rek naon wae bahanna, rek kumaha wae carana, ngan tina perbuatan, hasil perbuatan eta memiliki efek yang sama, yaitu syatrul akli, maka itu termasuk kepada jenis khamar. Narkotikanya, jenis-jenis narkotika kan banyak sekarang. Bahkan yang tidak melalui masuk tenggorokan pun tapi masuk ke dalam tubuh tanpa harus diminum pan aya. Tapi efeknya sami gitu. Maka para ulama bersepakat bahwa ini termasuk kepada al-khamru. Nah, lantaran aya ilat sarua syatrul akli tadi. Tah gitu. Janten pasti bakal wae aya ieu teh penafsiran-penafsiran anu berusaha untuk gitu, mencari celah dan peluang anu disebut agama teh ulah nepikeun ka ngahalangan karesep manehanana kan gitu, tos nepikeun dinya. Janten peryogi diuningakeun yen tahapan-tahapan ieu ini yang disepakati oleh para ulama. Jadi teujug-ujug gitu pengharaman khamr teh langsung we ku surat Al-Maidah ayat 80 gitu. Tapi aya dina tahapan-tahapanana. Nah, salajengna hadis-hadis anu ngeunaan hal ieu, hadis ti Ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Tiap-tiap anu memabukkan adalah khamr, dan tiap-tiap yang memabukkan itu adalah haram. Rek jenisna naon wae, rek jumlahna sakumaha wae, maka ku hadis ieu keuna. Cenada urang masa eutik nginumna ge, kemudian tidak mempunyai efek melupakan zikir ka Allah sakumaha anu termaktub dinu surat Al-Maidah ayat 80 hijina. Ku hadis ieu justru kaundingna kullu muskirin haramun. Setiap-tiap yang memabukkan itu adalah khamrun, itu masuk kepada khamr. Wa kullu muskirin haram, dan tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. An Umar qala nuzila tahrimul khamri yauma nuzila wa hiya min khamsati asya minal inabi wa tamri wal asali wal hintati wasya'iri wal khumru ma haramal aqla ma khamaral aqla. Nuzila tahrimul khamri, ayat yang mengharamkan tentang haramna khamr teh geus diturunkeun yauma nuzila. Wa hiya min khamsati asya, sedangkan dia itu terdiri dari 5 perkara, dari lima hal. Nyaeta minal imnabi, dari anggur, wat tamri tina korma, wal asali tina madu, wal khintoti tina gandum, was sa'iri oge tina beras. Jadi ayat yang berkaitan yang mengharamkan tentang khamr itu sudah diturunkan pada waktu diturunkannya ayat tersebut, dan hal ini Umar terdiri dari 5 hal, dari 5 macam bahan untuk menjadikan khamr. Yang pertama tina anggur, nu kadua tinu korma, nu katilu tina madu, nu kaopat tina khintoh, tinu gandum, wasairi oge tina beas. Ini yang disebutkan oleh Umar 5 hal, 5 jenis pembuatan khamr. Pada saat itu memang orang-orang sudah terbiasa untuk mengolah buah dan bahan-bahan ini menjadi bahan-bahan khamr. Wal khamru ma khamarul aqla, dan khamr itu ialah apa-apa yang menutup akal. Maksud Umar mengingatkan hal ieu, khamr teh lain ngan ditujukeun kana satu jenis saja. Seperti anu pendapat dari sebagian para ulama. Sapertos Abu Hanifah upami urang ninggal, maka dalam menafsirkan ayat hurima alaikumul khamru itu teh nyaeta khamr yang terbuat dari anggur saja. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ia meninggalkan sebaliknya, bahwa yang disebut khamr itu bukan dilihat dari asal pembuatannya, tapi daya dari menutup akalnya itu. Terserah eta mah rek didamel di naon gitu. Memang para ulama ada sedikit perbedaan pendapat. Jumhur para ulama berpendapat bahwa yang dimaksud dengan khamr itu rek naon wae jenisna, maka selama itu menghasilkan sesuatu yang dapat menutupi terhadap akal, maka itulah khamr. Wal khamru ma khamarul aqla, sedangkan khamr itu adalah apa-apa yang menutupi akal. Jelasnya Bu? Janten tidak lagi berbicara tentang ieu teh sumberna tinu naon, bahanna tinu naon gitu. Rakina peuyeum sekalipun lamun eta difermentasi kemudian menghasilkan kadar yang beralkohol, nah,
Numawi saur Ustaz Aceng mah ari ningali khamar mah ulah ditinggali tina peminumna apakah dia berefek atau tidak. Tapi itu harus dibuktikan dengan penelitian apakah dia mengandung alkohol atau tidak. Sebab seseorang bisa wae minum 3 botol, 4 botol teu mabok. Gitu. Apakah dia termasuk yang diharamkan? Ya termasuk. Lamun ningali dina jenis nu diinumna naon. Lain ditinggali tina efek nu diakibatkan dari minuman tersebut. Terus oge hadis anu salajengna an Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'anallahu al-khamra wasyaribaha wasaqiyaha wa bai'aha wa mubta'aha wa 'asiraha wa hamilaha wal mahmulata ilaihi. Hadis riwayat Abu Daud. Ternyata pengharaman khamar ieu berefek kepada segala sesuatu yang berhubungan dengan sampai dihasilkeunna khamar ieu. Jadi lamun dina istilah usul fikih mah lamun teh mah ngewajibkeun sesuatu, maka sesuatu yang dapat menunjang terhadap hal itu juga wajib. Al-amru bisyai'in amrun biwasailihi. An-nahyu anisai'i nahyu anis. Jadi an wasailihi. Lamun nyarek teh berarti nyarek oge karena hal-hal anu dapat menunjang terhadap hal itu. Nah, hal ini ternyata sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar. Saur Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran. La'anallahul khamra. Allah Subhanahu wa taala parantos ngalaknat kana khamar wa syaribaha ka syarib peminumna wa saqiyaha oge ka anu syaqi nuangkeun lamun ceukur mah naon teh bartender waitress kitu nya. Henteu cenah abdi mah ngan pada melana tukang nyici-nyicikeun da gitu. Nah ieu wasyaqiyaha teh eta. Wa bai'aha ogre kepada penjualna. Tara ari mabok mah ngan di toko aya minuman keras nya sami gitu. Sebab hal ini dapat menunjang orang untuk meminum khamar. Wa mubta'aha kemudian juga orang yang membelinya ngan mang meulikeun hungkul tapi henteu nginum nama gitu dititah ku si A gitu tetap sama. Wa hamilaha oge wa asiroha produsenna nu nyieun ada sok nyeunan hungkul gitu. Wa asyiroha kepada para pemerasna gitu. Wa hamilaha oge ka anu ngirimkeun nana. Wa mahmulata ilaihi dan kepada penerimanya. Jadi seluruh yang berkaitan dengan khamar baik dari pembuatna, peminumna, pembelina, nu ngantergeunana maka la'anallahul khamr. Allah Subhanahu wa taala geus ngalanat kana khamr. Tahal ieu jadikeun dalil gitu. Haram hukumnya seseorang untuk bekerja ke pabrik yang menghasilkan khamr. Haram seseorang mengangkut angkutan yang berisi minuman yang disebut khamar. Terus runtutan teh jadi seueur. Lain ngan saukur anu peminumna hungkul, nu ngadamelanana, nu nganterkeunana, nu mangmeserkeunana, nu tukang nyicikeunana oge termasuk kepada laknat Allah. Anu salajengna wan Anasin anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam suila anil khamri tutakhadul khala. Ta ieu aya pertanyaan.
Rasulullah SAW kantos ditaros. Kumaha cenah Rasul upami khamar ieu teh dijadikeun lanong, dijadikeun obat kenging teu. Maka saur Rasulullah suila anil khamri itu taudu kholah teh cuka. Ada di hasil fermentasi itu kemudian dia berubah zatnya. Jadi cuka nu tadina mengandung alkohol geus kitu mah jadi cuka. Taya kumaha? Maka Rasulullah SAW teu nanaon asal geus dihilangkeun zat alkohol, zat khamr teh geus ical. Urang panginten Bu, kadang-kadang sok nuang peuyeum nya. Sok nuang peuyeum sadinten, dua dinten, tilu dinten tos amis kadituna mah nah urang teh jadi nah eta teh ngandung khamr atau henteu da sok beda geuningan pas di imam teh jadi aya haneut-haneut. Nah, ini jadi pertanyaan biasana di kalangan ibu-ibu atanapi para penikmat peuyeum ketan. Maka yang paling selamat adalah urang godokeun deui. Digodogeun deui we tos 3 dinten ka ditu mah urang godogeun deui sampai ka zatna teh mati. Sebab apabila sudah raginya itu sudah mati, maka proses fermentasinya akan berhenti. Lamun geus kitu mah mangga. Nu bawi sepuh kapungkur mah sok ngadamal batasannya lira. Kumargi orang teu aya alatna kanggo ngecek apakah ada alkoholnya atau tidak gitunya. Tapi sok resep kanu peuyeum teh mending kitu godogeun we. Da anu dicandak teh lain alkohol tapi sifat amisna nu aya tina peuyeum eta. Golakeun golotrokeun sabaraha waktu mah sampai perkiraan bahwa si fungsi fermentasinya itu sudah mati. Sebab alkohol itu kan memuai. Ketika dipanaskan dia akan memuai, akan menghilang. Mabi pami aya minum keras sok we hayang minum tapi golotrokeun heula godogeun heula deikeun moal pasti moal daekeun. Nah, da beda rasana, efekna oge bakal teu aya. Iya. Terus anu salajengna Anwa'ilin al-Hadrami anna tariqabna Suwaidin radhiyallahu anhu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam anil khamri yasnauha lidawa. Faqala innaha laysat bidawain walakinnaha daun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaros tentang khamr anu dijadikeun obat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaha laysat bidawain. Sesuatu yang dihasilkan, diobati dengan yang haram itu bukanlah obat. Walakinnaha daun, tapi nu kitu mah penyakit. Tah aya timbul permasalahan kumaha cenah lamun khamr ieu teh dijadikeun obat penghilang rasa sakit, ya Bu, obat untuk semacam anestesi. Karena tanpa melakukan itu kita tidak bisa operasi ayeuna teh dibius, juk black we kersa teu moal. Nah, maka para ulama berkesimpulan dina hal ieu sanes hartosna bade ngabaikeun tentang hadis yang ini. Tapi memang kenyataannya ada hal-hal yang tidak mungkin untuk menghindari dari zat-zat yang haram tersebut dijadikan sebagai perantara penghilang rasa sakit. Ya pada orang teh dibius teh salah nama dilebetkeun di lebetan homer Bu.
sangkan orang teh jadi operasi teh pan orang teh dilebetan khamr. Nah, maka hal ieu masuk kana pasal darurat. Lamun teh mah memang tidak bisa dihindari, maka tidak ada jalan lain. Sapertos aya pasien terus we nyeri aduh-aduhan, obat penghilang rasa sakit teu mempan. Nya akhirna jalan terakhirna harus dibius, diberikan morfin. Dengan morfin itu hilang rasa sakitnya. Maka bagi yang kondisinya seperti ini masuk pasal kedaruratan. Manya orang rek nyiksa manehanana tuluy-tuluyan. Tetep kudu disalametkeun nyawa mah. Bari jeung diikhtiaran ku cara nu lain kira-kira bisa teu. Sebab kalau ini tanpa dilakukan pembiusan misalnya, maka dia akan merasa kesakitan, operasinya akan gagal dan lain sebagainya. Tak iya mah urusan kedaruratan. Maka para ulama beristihad untuk pengobatan ini, maka selama tidak bisa dihindari, maka ini termasuk yang dimaafkan. Dan diperbolehkan ya, dimaafkan. Anu salajengna An Jabirin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma askara katsiruhu faqaliluhu haram. Apa-apa yang banyaknya itu memabukkan, maka sedikitnya pun itu termasuk haram. Ulah kena-kena nagen tamabok, maka jadi teu haram. Sebab hadis Rasulullah SAW sudah jelas mengenai hal ini. La'anallahu al-khamra. Terus hurrimat alaikum, geus diharamkeun. Sekarang kita tidak berbicara lagi tentang efek yang dihasilkan dari minuman tersebut. Rek saeutik erek loba asal zatnya haram, maka tetap jatuhna kana haram. Wa an Ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man syaribal khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah illa ayyatuba. Hadis riwayat Muslim. Sing saha jalma anu nginum khamr fid dunya di dunya lam yashrabha fil akhirah, maka dia tidak akan meminumnya di akhirat. Illa ayyatuba, kecuali orang yang telah tobat. Berarti di akhirat aja bakal aya homer. Jadi di surga teh ada aliran sungai yang terdiri dari air yang bening yang dingin, aya oge cai susu, aya oge cai homer. Berarti homer teh salah sawios anu bentuk kenikmatan. Nah, tergantung orang harek disegerakeun kenikmatan itu atau nanti diakhirkan di surga. Bisi kitu engke, cenah Gusti da abdi mah di dunia oge. Urang teh diabuskeun ka surga gitu. Gusti da di surga ada di dunia oge seumur umur can pernah ngarasan hamar cing atuh hayana mah hayang tah kenging ke mah di surga lamun abus surga. Itu lam yashrabha fil akhirah, ini menjadi dalil bahwa di akhirat nanti tidak ada lagi klasifikasi haram halal ari di surga. Sifat taklif geus teu aya deui. Nah, eta panginten hal-hal anu berkaitan sareng al-khamru. Jadi dina etika hidup seorang muslim memang yang diangkat pertama kali itu adalah tentang al-khamru, sebab kaitannya dengan Quran surat Al-Maidah gitu. Dengan ayat yang berkaitan makanan yang diharamkan. Nah, sebenarnya bukan hanya makanan saja, minuman pun ada yang diharamkan. Cuma jenisnya tidak terlalu banyak seperti makanan yang diharamkan. Minuman yang diharamkan itu hanya jenis khamr saja. Ya gitu.
Tak panginten ibu jamaah pangaosan anu kusum hormat nu tiasa didugikeun dina waktos ayeuna. Insyaallah dina kapayun urang masih kene tina bahasan etika dan tata cara. Sareng-sareng teh seueur Bu. Sebab ketika kita berbicara masalah etika makan, minum oge tos kalebetkeun salaresna mah. Sapertos ketika Rasulullah SAW dina hiji waktos kantos makan sambil berjalan, itu otomatis dengan minum. Rasulullah SAW kantos ngalakukeun minum sambil berdiri. Buktosna ieu sakumaha anu diuningakeun ku Ali, bahwa orang-orang pada saat ini membenci apa yang aku lakukan, yaitu aku minum sambil berdiri. Padahal yang aku lakukan itu seperti yang pernah dilakukan oleh Rasulullah. Pernah Bu, catatanna pernah. Hartosna henteu sering. Hartosna pengharaman, larangan tentang minum sambil berdiri itu tidaklah berarti mutlak jatuh kepada haram, jatuhnya kepada makruh saja. Tak panginten mesti sadidugikeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.